Gagabah sia nyebut budug ka aing. Nah sia teh ompong, sia ge lemong, geus huntuan sia teh. Budug, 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 budug tah, budug sia tah, budug tah, budug tah. Tah, gelut jeung aing. Duh, keur ngalamun kitu euy urang teh geblug we duit samiliar kitu tah heuh, siapa tahu ti langit teh blug we kitu langsung ka urang. Meureun bungahna hate. Oh, wis angel, angel. Angel, angel. Kebon suuk saha euy. Kurah korek kitu wah dipali. Tempuh lah ku aing ah. Ucreg ting. Alah, pikiran ke suuk aing si goblok teh. Woi, sia. Hei, hei. Hei, naon teh? Bisi aya nu bogana. Aing susah susah kayak aja nu gablagna nu aing teh. Pan aing titah nu bogana, bisi aya nu bogana. Anu bogana pan aing nu gablagna ieu teh. Model sia mah make susah cucut segala teh. On sia nya. Nya heueuh ya teh naon pan ieu teh aduh ngora keneh si cokelan Ai kieu. dulur daek teh pan nitah kamari teh aila suuk cenah di ditu. Ah, salah berarti salah kebon. Henteu nu kana di dieu. Ah, salah di mana kebon urang atuh nah, mana geus Ada urang ada teu dibejaan tempat-tempat nah urang nu saha we di ala kitu. Mana make susah cucut kitu nah itu marukna lain urangnya. Panya teh lain nu maneh. Ah, Gitu. Urang ieu model teuing sia. Ai ulah onam sabodo teuing ulah kitu. ulah ulah ala kitu mana mah hayoh itu mah paingan. Di kamari geus beak sabelah ka ditu kalebakna berarti maneh nya. Eta kanyut digaruan kitu. Naon ieu teh? Kanyut. Rugu sia mah. Kanyut digaruan kitu. Ka rupa-rupa sia. Uga ate aing goblok. Kanyut berbulu gerenya digaruan kitu. Aing atuh sia atuh eta ka paingan sia sebelah anu aing beak sia ti kamari ka ituna kalebakna beak ninganan. Ini keburu sia. Pag ku aing sia gerayo. Teu baleg teuing sia mah. Kanyut sia tong digaruan eta budug ubaran Kumaha dasar budug. aing we kumaha aing we katuh lah kanyut-kanyut sia teu beles teuing ah. Budug, budug. Nya urutna ge paling iki ya ngaran teh pinter. Dicokelan kitu dialaan we tuh atuh ieu nama utuh bisa akal nama. Yakin maneh mah sok minang berarti nya anu urang geus beak sabelah sia ka itu rasakan ku aing diintip pokona ieu nama. Bahaya aing can ngalebok eta aing oge modalna beak sabarahaeun. Geus beak sayutaeun eta sagieu teh. Teu mikirkeun sia mah aing modal teh. Rasakeun sia ku aing rek diintip. Oh, ieu teh kebon suuk nu aki-aki pelit teh ya ieu teh. Mun nyaho kitu ku aing dibeakeun sakalian. Dasar budug aki-aki eta mah. Mun nyaho kitu ah digasak ku aing mun nyaho bener-bener nu aki-aki eta mah. Da eta mah aki-aki eta mah pelit da, pelit kana nanaon oge. Pelit. Dasar aki-aki medit. Aduh. Gabah sia nyebut budug ka aing. Nah sia teh ompong, sia ge lemong, geus huntuan sia teh. Kabina-bina teuing. Sarua jeung aing lemong tong sok kitu sia. Ateu ateu aing budug-budug da aing teu budug henteu, sia ge lemong, sia geus teu neurak kana naon, ngakan ngakan tahu ge nu hipu sia reges lah teu cereug sia. Baleg teuing sia, teu cereug sia pulang paling wae kalakuan teh. Budug, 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 budug tah, budug sia tah, budug tah, budug tah. Tah, gelut jeung aing sia tah. Naon sia goblok? Nyebut budug-budug ka aing sia. Dagoan sia, dagoan sia bener bener ku aing, dagoan.